Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik amin ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك بمزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك إلهنا المكتب عن السؤال إلى بحق الفاتحة وكرمك كاف عن المقال إلى بحق الفاتحة بحق الفاتحة وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم بحق أسمائك الحسنى وبحق القرآن الكريم
وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيد المرسلين بلغ مرادنا وحسن قاصدنا وأصلح ذات بيننا وأصلحنا ورد الآخرة إنك على ما تشاء قدير ولا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Mudah-mudahan almarhum amal ibadah nama sembuh tampil Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau patah nama sembuh hukumkan Allah Subhanahu Wa Taala di alam barzakh nama sembuh dengan rahmat Allah. Keluarga yang dikantumkan mudah-mudahan masih dipasihan rakyat dan Indonesia. Bibarakati al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ad-dunya mal'unah. Apa saya tanya kan? Ad-dunya mal'unah mal'unun ma fiha illa dzikrullah ta'ala wa ma wala wa 'aliman aw muta'alliman wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kharaja fi talabil ilmi kana fi sabilillah hatta yardi'a. Man kharaja fi talabil ilmi kana fi sabilillah hatta yardi'a. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kharaja sing sahajalmi anu kaluar di bumi na sing sahajalmi anu angkat ngantunkeun bumi bi talabil ilmi niatna bade milari ilmu
kana fi sabilillah, maka jalmi anu kaluar timuni bade milari ilmu niatna eta teh sami sareng bela agama Allah hatta yabina sampai ka anjeunna leuhih ka bumi. Ketika orang niat kaluar timuni bade milari ilmu, maka dawuhan Rasulullah eta padamelan kaluar timuni teh sami sareng ngabela agama Allah, dicatetkeun pahalana sampai ka urang uih deui ka bumi. Anu mawi angkat kana pangaosan teh punya nilai ibadah teh. Jadi urang angkat kana pangaosan teh sanes urang, sanes deui estuni urang lebet kana ngabela agama Allah. Kan ieu tah ibu-ibu sok dipengkelkeun wae hayang seragam we ngaji. Beda eta tentara Amerika seragam loreng meunangna. Jeung ibu-ibu ditinggal pake hiji waktos abdi ngahadiran pangaosan rupa-rupa ka seragam mungkin pasti baju istana rupa-rupa. Kemana di sinang palai lamun hayang seragam tinggal dibuka bajuna. Kulitna sarua tah paling berkolot kabeh teh. Astagfirullah. Sing saha jalmi anu kaluar ti bumi niatna bade nilai ilmu, maka eta teh fi sabilillah. Anu mawi Al-Imam Al-Hanafi. Imam Hanafi warbi-warbi sadayana upami urang bade masih teu zakat, biasa kan orang kali santri ya kan, berarti mulang kali santri teh kalbet karena bisa di nah gitu. Tapi di orang lain nanti segala rupa dipas ya itu beda seletik banyak, beda pendapat, beda kahaya, beda pemahaman, cek abu nanti segala itu terpas ya ulah segala rupa diomongkan karena itu segala rupa masalah tahlil hati bahulah kita istimewas yakin tahlil bila ketika payah geren-geren masyarakat tahlil musalli dipasihakin tibahulah bila ke istimewas mual geren kita masyarakat musalli geren musalli tambahan di sasalaman tasola doraka bidmah muski nah digantung pagawai tim sasalaman matu karena di sasalaman iraha lamun sasalaman keur salat kakak doraka keur salat teh ku sasalaman aye mah geus bere salat teh sasalaman mendek tas macul tas dahan papalimpang dina motor ieu di mana kadeuna malah disebut sasalaman keren heula geus iraha we sasalaman mungkin dibahas jabatan tangan abdi salat bina gak ada di Rasul Gusti. Ayah dia abdi ngupingkeun anu ceramah ka jamaah tapanjang tarana kitu. Inyekel Quran. Untuk apa baca Quran? Padahal enggak tahu artinya. Enggak ada artinya itu. Tidak manfaat apalagi sudah baca dicium-cium Quran, enggak ada dari rasulnya. Enggak ada dari nabinya. Tidak betik kan. Enggak mungkin kabodo teh ulah. Di embreh genting harapan batu nyebabkan mawas Al-Quran terang hartikna mual boga pahala ternyata tegis doraka gede kan Rasul muningakan sing sahajalmi anu kersa mawas Al-Quran kullu harfin asyaru hasanah satu huruf dipasihan satu kasihan ku Allah laisa alif lam mim harfan hari pelamin saya sahur kita tilu maka tilu puluh kasihan beri tengarti orang teapal kesina digaya kita kan dawuhan Rasulullah kita sok ayo ustaz ya Rasulullah ustaz sahihat besok ada kita kan Rasul tidak pernah mencium mushaf
kan emutkan kuatkan ia mushaf teh ayatna ngawitan diserat Al-Qur'an ke di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di zaman Rasulullah teu aya mushaf tiga kieu. Bade ni mana da eueuh. Al-Qur'an neme ayat teh diserat di zaman Sayyidina Abu Bakar. Itu menghiji salam dunia. Begitu Sayyidina Umar masih kena tetap berarti begitu khalifah digentos ku Sayyidina Utsman memek il Qur'an teh didamel genep mushaf genep eksemplar di Madinah hiji, di Mekah hiji, di Kamesir keun hiji, di Kabagdad keun hiji kitu kan naon lagina margilah jah anu maos benten-benten ya supaya sami sadayana maka didamal baik Sayyidina Utsman. Demi kaina Utsmani, Musa Utsmani. Ayah di kuabdi kakuping anu ceramah teh. Kita gak usah ikut ulama. Langsung aja dari Quran dan hadis. Akan upami mengingat yutya sama was Quran itu menang ulama kan. Daka pungkul di zaman Rasulullah anu nami na huruf Arab teu apa titik, teu apa titik mah. Dengan titik ayeuna papat nun dititikan, ba titikna teh hanap, ta titikna dua tilu iya, jim dititikan. Kapungkeun mah teu aya. Meunang sahetan, meunang ulama. Jadi anu ngagogoreng ulama eta maca Quran teh meunang ulama dari Abu Jumayyah. Terus akan aya uninga ieu fathah, ieu dhammah, ieu kasrah, kitu kan? Sukun isman. Meunang saha eta mah beh dia bisa kan? Di zaman tabi'in mungkin. Coba lamun akan dipasihan Quran teu mangga huruf teu mangga harakat. Ulah aya fathah, ulah aya kasrah, kira-kira bisa maca moal. Dibadah kitab teu make kopiah teu make sapat mungkinan kitab bundul dan teh arab bundul keseliur tapi polontong lah kita langsung aja kepada Rasulullah gak usah ulama Gusti nah eta jeung babat geura di hulu teuing bisa maca bahasa Arab teu meunang ulama tetep berbakul ka buku bahasa rezeki kan ulama teh dititikan dipasihan harta supaya orang bisa aja nah itu bisa polontong dan minta ampun Rasulullah orang akhirnya iya ngawas kita hadis riyadus salihin iya tetap sabarah Allahumma sada ala sikidina Muhammad terus sabarah kau saringan kan anu di awas ulah nyebutkan buah sebelum orang kan iya ngawas kitab kenal mas hadis yang dikempelkan ku Zakaria ya kan An-Nawawi wa an-Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tapi ti Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala dawan Abi Sa'id Khudri la yashba'a mu'minun min khairin yasma'uhu hatta yakuna muntahahul jannah la yashba'a mu'alwarat saha mu'minun jami'an iman min khairin tina kasai'an yasma'uhu anu nguping anjeuna kana eta kasaean hatta yakuna muntahahul jannah sampai ka engke ujungna ngupingkeun kasaean teh surga we hartosna jalmi anu iman mah moal diwebide naos ngupingkeun kasaean teh sampai ka berakhirna teh surga we jadi tah jalan geus loba ilmu siapa yang kaji muka aing mah jauh-jauh teuing jalmi anu iman anu laras-laras imana kan mual warat milari ilmu mual warat milari kasayaan
sampai ka nugi ka surga engke. Ieu teh maksudna anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat utlubul ilma minal mahdi ila mahdun mahdun minal mahdi ila tahdi ay mahdun ma ngago haageungkan maksudna gendongan tah bakaifan kan dimumankan bil mahdi sabiya ketika Siti Maryam kita rasul Nabi Zakaria ya Maryam laqad jibti syai'an fadiya ma kana abuki mura'a sawtin wa ma kanat ummuki baghiya. Maryam maneh geus ngalakukeun pagawean anu tercela, bapak maneh lain germo, indung maneh lain pelacur baghiya. Di mana ieu maneh boga budak? Fa asyarat ilaihi. Teras Siti Maryam nunjukkeun ka urang kalih anu aya dina gendongan. Maka Nabi Zakaria disuruh deui. Kaipanukan dimumangkan bil mahdi sabiyan. Bekumaha kami bisa nanya, bisa ngajak ngomong ka budak anu aya dina aisan karek lahir? Matur kitu kan. Tapi begitu ditunjuk ku Siti Maryam, golontangna da bisa nyarioskan. Inni Abdullah. Atani alkitab wa ja'alani nabiyya. Inni Abdullah. Nah, seger batur mah anu ngaosna bari nuntan dina Qur'an teh inni Abdullah kulantaran ngajina bari nuntan janten ka kupingna inni Ibnullah. Sim kuring teh anak Allah tapi kaina eta teh ngajina nuntan teh. Padahal kedah nama ini Abdul Mahdun. Urang diperintahkan milahnya emutek minal mahdi ilallah. Ari mahdi teh gendongan timimiti budak keneh ilallah di tapi kan diasuhkan kena aronan. Jadi ngaji teh ulah beureun. Satuntung nyawa masih keneh ayat, satuntung raga masih keneh ngawadahan nyawa. Keneh berapa di mana mesti pisah dengan Allah. Tugas orang di alam dunia dekat, kehidupan mesti jamin ku Allah. Mesti jamin ku Allah. Kudukna orang dunia mah tekudu melang, tekudu hariwan, ulah sieun beak kendahar, ulah sieun teu boga rezeki ulah. Sampai ka abdi berulang-ulang nyebatkeun dina bahasa Sunda mah tauhid teh terkadang make bahasana anu konyol. Padahal eta teh bahasa tauhid. Ieu daripada beak tahu kalah ka beak kuntu. Kan eta teh tauhid kan. Daripada beak tahu kalah ka beak kuntu. Begitu urang lahir ka alam dunia dan luas itu dipasihan ku Allah wa segera deket tahu untuk orang dipakai nagayuman tahu tahu kan beak untuk gesmaruraga saban peti untuk gesbeak kadang ewe tah dinadolak tahu bulat tahu bulat aku dipakai menggar ku ayu ayu selu hartos hirup di alam dunia tadi jamin ku Allah. Aku teu aya jaminan mah di alam barzah. Numabi ku abdi diingatkeun ti payun Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nabiullah Ibrahim alaihi salam dipasihan ku Allah gelar Khalil. Naon artina Nabi Ibrahim tara bingung ku harta, tara bingung ku dunia, anu bingung teh di alam barzah we, da alam dunia mah pasti dijamin ku Allah. Melihat kami akan menjemahkan dina Al-Qur'an wa betagi fima atakallahu dal akhirah wa betagi eta teh parentah kan bil amar ke bahasa santun mah wa betagi fima atakallahu dal akhirah ya tanaga maneh pikiran maneh harta maneh gunakeun ku maneh keur budak-budak keur neangan akhirat.
dunia maneh keur akhirat, tenaga maneh keur akhirat, gitu kan? Pikiran maneh keur akhirat. Wala tansa, bahasanya wala tansa. Wala tansa nasibaka minad dunia. Ulah pohotah bagian maneh dunia. Hartosna jeung bahasa anu pelokar malah urang kudu dinas karena ibadah. Masalah dahar mah tah geus dikantong keresekan ku Allah. Cok kata bagian maneh ulah poho bawa ka ditu. Bagian makan. Ulah poho. Wala tansa nasibaka minad dunia. Urang bingung teh ku dunia. Parbu hayang palagalaga sawah, hayang pagede-gede imah, hayang paloba-loba duit. Lamun sawah geus lega geus ngumahakeun. Lamun imah geus mewah keur naon? Kan anu menikmati imah mewah teh nu ngaliwat teh nu lalajo. Da nu boga mah baroraat. Nu lalajo. Begitu ngaliwat masa tegak Haji Sofyan anjir goblok Haji Sofyan kurang tiga dewa mah gitu kan goblok Haji Sofyan gede gitu gimana boy kenapa perusahaan oh Haji Sofyan dia tukang jampe edah edah timbang rasitek mah boy hebat-hebat tinggi mata lu ngalibat sakit itu tak datang ibu lu ya gimana kumah Haji Sofyan lah, barakat makanya lah, di undang-undang hutan itu bisa sare-sare aja Haji Sofyan lah membeli mata, nunggali mata matakan ke abdi lamun kurang hayat apal benghar dan yang kira ngomong dah benghar mah, mualuhi tina bibir baku bina hati mah, uang nubenghar uang nubenghar terus buka kongkorong, sapu, ayo kurang kene bay. Gelang geus tepi ka nasiku hayang kene. Tanah geus hampir meakeun batur hayang kene. Imah geus teu kaeusian nyieun kene. Aya nu beunghar teh aya. Beunghar teh dina omong batur tah. Dina bilin batur. Lamun ceuk batur beunghar alhamdulillah. Duh. Nyai mah geus senang alhamdulillah padahal dina hate mah sakrupuk. Geus senang kumaha? Ditoha galak. Salaki ngador wae. Kan kulantaran dipapalerkeun we. Tidak OTG. Corona teh OTG. Astagfirullah. Kan OTG teh biasana lamun ibu-ibu keur OTG ieu. Ibu-ibu lamun ditingali lamun didik kana pangajian eta poe Kamis panggelarna datangna. Nyarane dina tembok. Jol bengong gue. Haji Sofyan ngomong di panah ke mana gali. Oh pasti ya kan di undang-undang hutan di mana. Tapi itu kan gejala gitu kan. Nah iya mah lantaran OTG tanpa gejala alam dunia meletik. Salaki itu balik kembali supaya itu kayak kami gejala itu. Itu hak galak, bisa pakai pakai kolot, mau bisa ngomong, mantep gini. Maka tenang, cek patut tenang lagi nyai menikmati alhamdulillah ini gitu lah ya terkudu di pikiran itu bukan itu apa ya mantep ke di sepagat tak kemarurah dan bentuna alam dunia Nabi Yullah Ibrahim alaihi salam di pasihan bulan khalil harus terkhalil tekan kasih Allah non magina tak akan pernah sesah tak bingung ke dunia Nabi Ibrahim setiap tuang dasaran tahu ya Nabi Ibrahim jadi kahiji waktu mah Nabi Ibrahim badai tuang mapah 2 km milarian renjang hoyong tuang sarang pada melalui Nabi Ibrahim Allah yarham pangersa wajian khair Ibtah Luhuda anjina ngadamal pada menang seperti Nabi Ibrahim gitu ta. Tamu mudongkap kamu bina kedah tua sambil sarang kurupuk sarang lejet pokoknya dahar coba lah mereka bisa gitu di gimana pokoknya saya mah kurupan dia pun dia akan nungguin tenang
moal alam dunia mah dijamin tah wa moal geus aya urang nuker batur aya nuker urang aya tong sieun diakeun anu urang kudu ngelamat di alam barzakh teu aya jaminan di alam barzakh anu mawi agama ngadorong-dorong urang kudu daek ibadah kudu daek ibadah kudu daek ibadah eta teh kana di alam barzakh teh kana di alam kerti alam barzah upami kersakna tepan ngulasok ditadih di dia kan di kerti ditu datang maka sholat di mual rendahar marukan kanakan lalu ngeren sholat rendah mama tinggal di kendoma sok sholat bintu hayam sok sholat akan angkat ke terminal baulat di anting di tatok sok sholat duit temarkis kan. Jadi usaha sholat mulai diperebutkan karena dahar mulai diperebutkan karena usaha akan simlempong mana bersihan mana ulah ayah hasil kapatur ulah ayah munat-munat ulah takabur gitu kan jelas alam dunia lega rizki dibabalikin Allah tapi lamun kurang diselombang munat-munat loba hasil loba ini tikap nilakin batur maju kebeng tinggalin tempat terbuka rezeki hanya ya kalau mana ibu-ibu buka itu teh tuturkan ke bapak-bapak ke bawah ke pemajikan ngaji pak ya uli kasih nang panahin mobil kurang kiri kan tempat terbes garanti ya jadi abdi kantos ke jubi bubur kene jadi itu ayo ibu-ibu angin calon di nanggolong begitu abdi keluar aja nak perisa salaman untang kami dengan ibnu akil abdi aja nak capek ngaji tiap lempang wayar abdi ayang nami dia ayang digotong capek lempang padahal etah mapah teh kan nikmat rahmat di Allah tu merukan kentia sama apa lagi etah temahal gitu tu sok di barat jadi tu ayang bisa lempang dia tu ke dokter bolak balik kurang jadi kukur hebat iya mak sehat lempang ngaji kukur terus tapi ajengan yang ulah lempatnya dia doakan mudah-mudahan setelah yang lempatnya juga kau kudukumah alam dunia jantan wargi-wargi sadayana ibu orang awas dinten jumah tersalah jantan ustad salah kedah jantan ustad orang nyobian konsentrasi dina sesa umur dia orang konsentrasi ke alam barzah pikirkan alam barzah ulah mikirkan dunia lagi sekarang ulah nuturkan politisi orang kudu nuturkan dawuhan Allah ayo politisi mah jalan mati terakhir kan coba 2024 sabar tahun ini akhirnya 22 tahun ini lah di akhirnya presiden ayah kene geus parabut ti ayeuna ujar presiden 2024 iya ge cendeak atuh sami sarakan ngituan dina piri lain nyawat ieu molotot kana boboko itu jadi can dibuat kitu maka kana urang maka akan sing emut la tadri nafsu maga taksibu khada anu jauh-jauh kitu mah tong dipikirkeun ya isukan urang deuk dikumahakeun ku Allah. Maka Allah aya waktosna memasihan emutan ka urang akan masih kana emut wali kota Bandung. Ulah 2024 bade Jumaah di bumi teh akan bade Jumaah teu dugi teh kana Jumaah. Di imah deuk Jumaah teu dugi kana Jumaah. La tadri nafsu mada taksibu khata. Maka di mana dibabarikeun usaha boga duit. Ulah ngadak-adak sombong besi ku Allah dicabut nyawa tak gitu hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtata akhadnahum baghtata di mana kita pesta pora bubungahan di budut ku kami nyawa rupa-rupa tabung ngabeleduk listrik kosret kahuruan sepuluh bakat abdi sok emutkeun Allah yarham wali kota Bandung mengodet di pendopo teh angkat ka masjid Mujahidin pada naon eta Jumaah dugi teh Jumaah
dan jumlah letenak kita letak di nafsu mada tak semukata anuawi paling terupamin tiasa sekaligus saketik-saketik weka abdi titip kasadayana iya dunia urang tanaga urang teh kan itu begini namata ker ke alam barzah dimana urang beres di alam barzah maka di alam mahsyar urang beres kan dimana di alam mahsyar beres maka urang diaunil kiamah selesai sukses dimana ia urang tiasa salabat di alam barzah kumaha di alam dunia lainnya jadi alam dunia teh hiji-hijilah kesempatan akan keemutan benten-benten kan ngahiji-hijin tukang usaha kukabur pikiran kan angkat deh karena pengawasan keemutan di rumah kan paling mutet lah kedah rajinnya angkat karena pengawasan supaya senang supaya senyumut kan udah balik ke dia akan ngobrol deh di bapak turat lagi deh kan alam barzah deh nah siap barzah pergahin namanya dia upamimuih di dia kan alam dunia ada lagi kan tapi akan kudu yakin bahwa dunia ini dikantun gendam diseringibatkan itu namanya alam antara nukatilu tina patuangan lahirkan ke alam dunia ayo tina patuangan disebabkan lahir ke alam dunia kumabiroh sarang jasad tapi ke alam dunia ke alam barzah disebabkan maulah naun magina dipisahkan tak jasadna sarang rohna rahna disimpan di alam barzah jasadna di luar di jelatan jantan anu dihisab anu dikintunan kata rahna di alam barzah lain anu di jelatan upami akan nyebatkan kuburan dirinya maka jelami anu tadi kubur berarti mual ayah patakonan kubur dan tadi kubur kantos banjir bandang kan disapu bumi sisi susukan sampai ke 120 jam seep ke canak banjir di pilar ya dugi kajati gede teka penang dugi kaya lah ke ayah 120 jelaman makanya tapa mual ayah takonan kubur dan jadi kubur paling tinggal di dimana kan malah ikat aja bawa mual apa lu jadi akan kelamun maut siun siksa kubur siun patakonan kubur tinggal pasti ada kebangunan lamun ayun paeh paling ke berapa malaikat oke jibur pun nanya ayun lamun pikiran tidak itu tak mahwal kabur naon ayun kuburan teh akan kena mengingatkan ke kapayun melihat nabi sok aneh kan dari alam dunia tekan kemuhir kunohon diurang minahkan kuburan sampai kapas ya minahkan jelaman hirup mengenal weh padahal alam dunia tak kersahin ya. Kena hirup dan kena malam tuh, kita pelan ayo kuburan tapi nantar lah tuh dan orang payah mau kuman hirup dia mau hirup kuman payah jika orang terguruskan kolak geri kolak orang itu bisa diatur nah, ruksa kabeh atuh kudung nama nugerin kumahan ucah ayo iya ucah dan lu terken nugerinnya dia bawa kabeh itu dan kudung nama nugerin kumahan ucah ayo orang lu terken nugerin ya kabeh aku gerin ketiasa kumah dan kia nah ini orang jawabian kan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam untuk melang tadi malam dunia pasti capek ya ngalengka ikhtiar dan karena ke alam dunia kan dia ada disebabkan amal soleh ketika orang sabar tabah mayunan problem dan masalah anu aya di alam dunia ini kariwe kasusah kacape disingareupan ku urang bari ulah ngantunkeun ibadah makan kitu jeung amal soleh pasti berakhir pasti selesai masalah alam dunia ulah make ulah ulah make sieun ulah make hariwa aya pasti ayat sadayana alam dunia. Jadi dia diuningakeun dauhanana la yasba'an minun min khairin yasma'uhu hatta yakuna muntahaul jannah. Jalmi anu iman moal wareg nupingkeun kasaean sampai ka ujungan ka surga. Eta anu disebutkeun anu tadi bahwa milari ilmu teh bidal mahdi ilallah tikalit lahir sampai ka maut urang tetap belajar.
wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fadlul 'alimi 'alal 'abidi ka fadli 'ala adnakum summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah wa malaikatahu wa ahlas samawat wal ard hatta nablah fi juhriha wa hatta al-hud la yusalluna ala muallimin nas al-khaira fadlul 'alimi 'alal 'abid ari kautangian jami anu gaduh ilmu ngalangkungan jami anu tukang ibadah abid kan kafadli 'ala adnakum saperti ngaluwihanana kami ngambulanana kami 'ala adnakum kajelma anu panghandapna pangrendahna di antara abid yang tentunya alam dunia teh aya nu alim aya nu abid upami jami anu alim pasti abid kan tapi jami anu abid teh kan tangtos alim diurang jelema tukang ibadah unggul tapi terkadang ilmu nakiran matak sholat rajab dipasihakeun puasa rajab dipasihakeun naon sababna abid lair abid ibadah tapi ilmu nakiran gitu kan dugi ka disinang palai aya jelema anu dinesna dines bade natepan Idul Fitri sholat subuh ditinggalkeun ini saya lah yang juga kan siang tinggalan Idul Fitri salah semua manusia tak ada abid gaira alim ini waktu sekian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ninggal iblis yang ten iblis itu Rasul maka tinggalkan iblis pada lebat ke masjid dalam kongkahan lain dawan Rasul dia taras di kamar saya ten iblis abdi tegus dan Rasul pada ngagoda itu anu sholat atau pula saya goda bisa siun kulan kumu kulam jadi dia ngagoda anu sholat siun kumu sari kan gelok ke iblis pikiran anak hari kanu sholat wani kanu sari muter kulan saya pikiran teh berpabelit gitu hanya kanu sholat wani ayo kanu sari cek iblis laporan ke Rasul al-musalli jahil wan na'imu 'alim Gusti Rasul nu salat itu mah jelema bodoh komik ku abdi diganggu hancur tapi ieu jelema boga ilmu ieu mah jalan diganggu ilmu upami ieu boga abdi diberi kumanehna jadi nya aya naumul 'alim yang ibadah maka kulun naik jami anu gaduh ilmu mah ibadah lamun tak lamun akan boga ilmu teu kudu salat sare terus naumul 'alim ibadah tuh tersami sallallahu sarang sebelum menjalani anu saum ibadah dan tadi gawe sarang terus kapan apa dan ibadah boleh molor tapi kan untuk demi saya tapi jelma terjaga demi teman al-alim al-alim jadi ayah anu tukang ibadah tapi terkadang ilmu nakira aya jalmi anu upami jalmi anu gaduh ilmu pasti abid kan summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teras ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha wa malaikatahu wa ahlas samawati wal ard sayaktosna Allah sareng para malaikatna wa ahlas samawati wal ard sarang malaikat ahlas samawat malaikat anu aya di langit wal ab sarang sapa makhluk anu aya di bumi hatta namla sampe kasireun pi juhriha anu aya di naliangna wa hatta al-hud sarang lauk anu ageung ikan paus ikan hiu wa hatta al-hud jeung sampe ka lauk nu gede la yusalluna ala muallimin nas mang mintakeun rahmat ka Allah keur jelema anu daek magahan batur al khairat kana kahareupan semoga akan kudu bangga abdi mah kirang satu jelema mun akan tersanggurukan Al-Qur'an tersanggurukan hubungan di kampungnya ulah merasa rendah kurang istibah ilmu ku Allah
Kami akan di perumahan maka kurang bisa ilah hadaratin hadarat teteh hadiah kiranya ilah hadaratin Nabi yang Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala azwaji wa zuriyati wa ali baiti thahirin wa ali wa sahbihi al fatiha. Eta tadi perumahan masukkan wudu mantap pisan ka ilmu camat mau bisa kepala desa wah bisa urang dipasihan ku Allah maka hargaan diri urang akan ulah sok ngajual harga diri ngarendahkeun diri padahal urang tos dipasihan ilmu ku Allah. Ieu da atuh kumaha Pak Ji abdi teh madrasah jang geus tenang akan ngadang madrasah hese kade lain eueuh duit lain Allah moal masihan tapi Allah masihan anu bersih ka urang sehingga diatur ku Allah mulai ketika anu daratan ka urang eueuh blung gede moalnya nuruti sampai kacape pada nyarekan pada ngeriti kelami-lami geus dijadikan akan pamengadamal madrasah sapertos kitu geura tingali barudak ngajina pasti timu tapi lamun akan adamal madrasah anu menang proposal bleb urang menang 100 juta ieu proposal gerapek tingali bakal nu ngajina walayah nu kitu kita dek magahan ngaji atau dek di madrasah benten kan akan ngadamal madrasah sareng ngadamal hotel benten ari ngadamal madrasah mah akan ngalukeula mimiti di imah imah leutik pasedak-sedak inah tapi karena golodog uruan di iluhan lami-lami tatana atau ilai pausan nu abdi ibi pada diical ah moal diwakafkeun nu pausan ka madrasah namihan lila-lila gede abe kan jadi nu ngaji lila ta lain sorban gila nu ngaji lila jadi be madrasah maka nu kitu maka moal bisa diganggu juga benten sarang hotel ari hotel mengadamal heula bangunan kakaranaan konsumen akan terbisa di dalam madrasah dengan majinan tidinya heula kan gerape akan kerasa capek heula riweuh jadi ustaz anu sabenerna astagfirullah da ayeuna mah nu gaduh pasantren teh sanes anu gaduh ilmu nu boga duit yeun madrasah yeun pasantren ustazna nyewaan nyokotan di luar kerusumnya jika gitu jadi we perusahaan di mana ayo pasantren juga perusahaan sekolah juga perusahaan gara-gara gitu kan tapi nuka pun permantek kan abdi dia ngawas luasa Allah kan masjid di pasagi kahanapna di tembok bari tembok kan kita gak ada semen nanti aku ngebulut ya kan kalau urna pilih di luhur teh dianggap obong obong teh panitia karena nalain pake keramik di gaki ya kan pake awi gitu kan aduh astagfirullah diharap tumila di luhur renging begitu nyalane karena bilik panas lain kusen untung nila kene wae kan aneh ya kan tapi baru dah betah wae betah alim uwi ngaliwat kunyalira nyeseh kunyalira uwi kamu nitekan uduh elbuna sanam abdi ge ilah hadaratin unggul ta geus manfaat numawi kiai-kiai nu kapungkur mah aku pimeh ku abdi pemimpin bade uwi teh mama abdi teh kinjepet doakeun ku mama elmu si manfaat mama titipna ulah jadi lebih ajengan bahala teh kan ulah jadi lebih naon lantaran lebih sok main eta anu can kawin dipaksa kudu kawin anu geus boga salaki kudu nyerahkeun ulah jadi lebih aadina naon kan sok main ke masalah iddah masalah wali gitu tapi ayeuna kan ayeuna upami lebih sanes ku santri deuk usaha ayeuna mah anu paling hebat mah santri ayeuna anu paling lulus teh jadi lebih lupa alus mah ya bisa jalan mah jadi motor kan itu sih kita sudah
jantan kembali bikin tadi kan bahwa ilmu dipasihkan ku Allah memang untuk kasapan jalmi untuk sadaya natiasa jantan kiai untuk sadaya natiasa jantan guru abdi sok ninggalkan santri an alfiyah mak nolong astagfirullah fatul mu'in paham bisa tapi anjina alim kamu ngelumpan ayah ayah anu dipasihan ku Allah pas-pasan mungkin di pesantren ah ieu mah sahanak leunana tapi dipasihkeun ku Allah anjeunna janten ajengan anjeunna janten kiai nu kapungkur mah ajengan-ajengan teh tarada nu santri kana Al-Qur'an kan lamun Al-Qur'an teh ajengan ajengan bagelakna eta teh anu kenal Al-Qur'an lain kudu make sorban juga bet men lain ajengan kuamian dawuhan Rasulullah Allah sareng malaikatna anu aya di langit, makhluk anu aya di bumi sampai kasireum dina liangna jeung laut anu gede anu aya di laut la yusalluna ala muallimin nas mamintakeun rahmat ka Allah keur jelema anu daek magahan batur al khairah nuhunkeun kasayaan ka Allah Gusti mudah-mudahan masih dipasihan kasayaan mawi tinggal pelakan di kampung-kampung anu teu kana urang dengan penuh keikhlasan kan tinggal kuatkan hirupna tara make susah tenang we naon bagina sampai ka sileungna ngadumakeun ta kana kitu mun mawi berulang-ulang tanamlah padi rumput akan tumbuh akan paminal urang tancepkeun pare engke juga majadi ikhlaskeun akan matahan budak patung we engke rezeki datang sorangan engke rezeki datang sorangan siapa tahu keh kurang kali anu diburukan kurang terbudak pendengung kan gara-gara dipagahan kurang jadi taat harus kain bapak napan kalau tak datang astagfirullah Pak Ustaz ketinggal bagi Pak Ustaz ya Pak itu kan ya ayo nama ngagal sepeda motor kuat dipagal ke siapa tahu itu anu bengkar ada yang ingin besar gimana ditinggal kuat di kampung-kampung kan dua sepuluh mau yang dititipkan di mana di pasien harta Allah titip tak tinggal anu tukang magaru anu tukang anu anetan tinggal kuat kan anu tukang di masjid ulah diantepkan kopiah masa teka bener gimana tukang adan murauke di masjid baju istikil terpucal anu mengistik usul kipu roba pangulikan kuat kan ya Ustaz ya Pak Ustaz, beh gagah tak imam teh menang sangat, menang kurang kan ke bareng ke surga nah akan mual jadi hati gitu kira-kira ke lalu Ustaz yang ajinan ke surga mimpi gue yang masyarakat Ustaz mau ngajak siapa Bapak Pahari kain jadi ayah ajinan anak kampung terbahari kan engke mulai jadi hati lalu ajinan ke surga sorangan nah aja lah pagi pakai ke surga sorangan tanah nu ajengan nu ngabangun ajengan anu magahan ajengan anu ngimam ajengan ai sia ka bagian naon tinggal ku aya kitu nu kabuhur magah matak supaya urang bareng-bareng anu saya teh kesebelasan akan upami aya ustad di kampung teu tiasa ngabantos ngaduakeun lain kudu nyarekan dina Bogor ngaduakeun abdi teu tiasa usaha ngaduakeun nyuhunkeun ka Allah mudah-mudahan sing aya jalmi anu hangat ka Pak Ustaz sing aya jalmi anu deudeuh ka Pak Ustaz nuakeun lain kudu dimusuhan jeung dicarekan naon margina jalmi anu dikalawuhkeun batur kasaean teh didoakeun ku malaikat didoakeun ku makhluk anu aya di bumi sampai ka diuningakeun wal ardi teh kan annamlah fi juhriha wal hud sareng laut nu gede sirat muletik dan wakil tak kan untuk kengawurkan batu sok mending buruh muletik tak mending du'an mereka membawi pasangkan keikhlasan wa'an abid darda radiyallahu anhu qala tampi ti abud darda radiyallahu anhu qala dauhanana yakul sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul sim kuring kantos ngadangu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadauki rasul man salaka tariqan ya bataki fihi ilma salakallahu lahu bihi tariqan ila jannah wa innal malaikata la tad'u ajnihataha ridaan li talibil ilmi wa innal alima la yastaghfiru lahu man bis samawati wa man bil ard hatta lahitanu bil ma wa fadlul alimi 'alal 'abid ka fadlil qamari 'ala sa'iril kawakib wa innal ulama warasatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama wa innama warasul 'ilma faman akhadahu akhadha bihaddin wafirin. Dauhan Rasulullah man salaka tariqan sing saha jalma salaka tariqan asana salaka tip bahasa pasantren menambahkan tip urang anu ningkat tariqan jalan yang tadi fihi ilma deuk neangan manehna fihi dina eta jalan ilman deuk milani ilmu maka salakallahu bihi tariqan ila jannah engke dipangnyeunkeun ku Allah keur eta jelema jalan ka surga. Setiap jalmi anu ngalengkahkeun sampeanana ti bumi niatna bade milani ilmu ku Allah engke bakal dipandangkeun jalan ka surga. Wa innal malaikata biasanya na malaikat la tadau ajnihataha cik urang mah la tadau ajnihataha teh kan map enang nepakeun kana janjana ridaan li talibil ilmi kulantaran ridho keur jelema anu neangan ilmu dina peribahasa Arab mah janah. Kenapa janah? Bagi akan upami ninggal manuk ninggal hayam lamun ngekepan anak ikumaha keun janjana janjana. Nah jadi malaikatnya akan orang digambarkan lain malaikat ayat yang jangan juga manuk kan saat ini. Numabi dina bahasa Al-Quran ke bahasana wahfid lahuma janahad dhulli minar rahmati wahfid lahuma janahad dhulli minar rahmat janahad dhulli minar rahmat mesti mugi-mugi mesti ngamparkan janahad dhulli minar rahmat. Jadi kekurang mah gusti sepuh abdi ku gusti amparan rahmat gusti nah sina calik dina rahmat gusti sina kulem dina rahmat gusti janahat duni jang-jang kehinaan yu astagfirullah tinggal kuakan anu ngamina ibu dimana nyahka putra terus beaknya kan ku anak bisa nyarekan keseri inu alhamdulillah gusti budak abdi bisa ngomong padahal nyarekan kita jerih balik arang saan jerih mana jadi hidup tiba-tiba hari hidup di sekolah mana di sini tanya ke hidup mata gedoraka kumah kan gedoraka kumah wahbid lahuma jenah hafzul minar rahmat wakur rabbir hamhuma kamar bayar di sahih ya mesti rahmat mesti ampar kentah karena pun biang sarang pun bapak maksana mugi mesti mikanya kapun bapak sarang kapun biang warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jadi istilah di dalam bahasa Arab janah la tadau ajnihataha ridaan bi talib ilmi. Malaikat naplokkeun rahmatna kumargi resep ka jalmi anu milari ilmu. Wa innal alima sayatosna jalmi anu gaduh ilmu la yastaghfiru lahu man nyuhunkeun panghampura kana jalmi anu gaduh ilmu. Saha man bis samawati makhluk anu aya di langit maksudna malaikat wa man bil ardi sareng makhluk anu aya di bumi diuningakeun tadi dikawit sireum dugi ka laut anu panggedena hatta lahitan fil ma sampe ka laut nu aragong anu aya di cai wa fadlul alimi alal abid ari ngaluwihanna jelema anu boga ilmu ka tukang ibadah kapadlil qamari ala sa'iril kawakib saperti nyelehkeunana bulan kana bintang-bintang nu laleutik wa innal ulama sanyana ulama teh warasatul anbiya
eta teh pewaris para nabi. Wa innal ulama warasatul anbiya. Ulama teh pewaris para nabi. Nu melihatkan upami ngupingkeun ulama tukang nyarekan baturna ku ulama teh jadi kan. Dilaku pewaris rasul jika kitu. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman. Ya, para nabi mah henteu ngawariskeun dinar, henteu ngawariskeun dirham. Para nabi mah teu boga duit. Teu ngawariskeun dinar, teu ngawariskeun dirham. Wa innama warathul ilma, tapi para nabi mah ngawariskeun ilmu. Paman akhadahu sing saha jelma anu nyokot kana ilmu, akhadha bihadin wafin. Maka eta tegas nyokot kana bagian anu kacida untungna jeung anu kacida gedena. Wa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala Tampitik Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala dawhanana sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul simkurin kantosna dangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul madawti naddarallahu ra'an naddarallahu ra'an sami'an minna syai'a paballaqahu kama sami'ahu parubban balliqin au amin sami'an naddarallahu mugi memperhatoskeun Gusti Allah naddarateka mugi memperhatoskeun Gusti Allah imro'an kajalmi sami'an minna syai'a anu ngadengikeun ti kami sesuatu dawuh Rasul kan paballaqahu kama sami'ahu terus manehna nepikeun kana eta caritaan kami teh seperti akademik kumanehna eta anu dina hadis anu bandeuan di walu ayah teh tetekan parubba mubandigin loba jelema anu tukang ceramah nyeramahan au amin samiin padahal anu ngupingkeun leuwih pinter tah daripada anu ceramahna loba jelema anu sok mapatahan batur padahal anu dipapatahanana lebih hebat daripada anu mapatahanana. Di mana terjadi kitunya kan? Terjadi dah kemusuh mainan abdi berulang-ulang nyebatkeun. Ari dakwah, ceramah, pangaosan mulai abdi tepat resep tekan. Geus pasang baliho. Ceramah, pengajian. Nyai diwates abdi diulang naos. Ini kewangi nangawas terselami urung sama unang abdi bang betin keteran umum hikmi kek jawa barang di kek jawa kulan ngeceramana di 20 jalmi nah nukelo atau nangawan nanti kita jadi ngaji dengan 20 jalma dijajar ke astagfirullah ke ngelamun jika haji sopian terbuka terbang ya lah itu jalma 20 mau terbang kabe. Ayah makan kerusum naik ceramah dekat, kerusum naik ceramah. Karek ngomong dua kalimat ganti terbang, ngomong dua kalimat ganti terbang. Kita tahu yang salah haji kan salah mengadani kan? Dan kerusum lagi kan itu. Melihat hiji waktu, abdi dongkap ke hiji daerah. Usia, mana ngaji tu si anu ramai terlebih nabi itu ramai. Ayam ramai ngaji na, ayah anu alus selalak buana na, ada sebut kalau kalau kita. Kita teh anu ajengan sok mau musik teh ya lila lila na, jika anu musik akan apa tu? Jelma anu musik nala laut, ti isuk isuk tapi kasar tu menang menang kan? Ayo depan aku cacing, lantaran gas pusing tu mak, tunggu mak cacing nabi digoreng. Ada anu dakwah makan musik tak itu lagi dakwah nama tuntun nama dangdut macam itu nama. Tetapi nak goreng mana tadi? Mana? Itu jika iya nabi kan haji aset. Gas. Jom masuk pada solat kurang yang 84 bintang dia nak 84 bintang kan. Supaya babarik pajak berjamaah. Nah ini badminton gas asik. Jus. Balik dari jus dua. Jus tiru. Kaitu nama jus tomat. Bisa ada tempat di kadenya lagi gitu kan tempat di kuping kah anu kedahan anak depan asal berjamaah teh kalaka
mayarko. Eta teh sarwajina goreng cacing nu kitu eupan di dahar biar eupan ge kan akhirna. Rawahu at-Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala tampiti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man su'ila an 'ilmin thumma katamahu sing sahajalmi anu ditaros tina masalah ilmu thumma katamahu terus nyumputkeun manehna kana ilmuna ieu anu boga ilmu teu dipagahkeun teh kan maka uji ma yaumul qiyamah bilijamin minnar bakal dikadarian ke dicahel jika kuda di yaumul qiyamah engke ku kadari ku cahel tina seuneuh neraka di mana akan gaduh ilmu papahareaa geus korea magahan jelema dabi di sareng-sareng ku abdi kan memang geunah kana magahan nu mah atuh abdi sak dibora talki geunah magahan umat mentara melotot tara ngalawan jempeng hanya nangguna menghirup nangguna wa'anhu qala ia masih kena tampil di Abi Hurairah dawuhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ta'allama ilma sing sahajal ma'anu ngaji sing sahajalma anu diajar anu niangan ilmu mimma yubtaqa biha wajhullah anu kudukna ngaji jeung nyiar ilmu teh kedah milari ridho Allah urang di mana ngaos anu ngaosna anu ngawulukna kedah milari ridho Allah terus dipengkolkan kumanehna la yata'allamuhu henteu ngaji manehna henteu neangan manehna kana eta ilmu teh lain karana Allah illa liyusabbihi 'aradam minad dunya ani diajar dinyangan ilmu teh supaya loba duit supaya meunang harta lam yajid 'arafal jannah yaumal qiyamah lam yajid maka mual manihan manihna arafal jannah seungitna surga yaumal qiyamah dina poe kiamat upami seungitna wae teu dipasihkeun komo surga kata abi kamari diulang naos tapi di luar kota dongkap mubalik sohor kan ku ka abi ngangkat guru anjeunna bari kitu di ieu aya guru ieu tapi dikupingkan ku abdi bahasa na ku astagfirullah geus kana cepet abdi mah yo kudu jadi abdi saya kiai kalau diundang ke Kalimantan itu ditelepon sama bupati kiai sudah saya transfer 20 juta jawab kalau di Jawa Barat temenan duit di Jawa Barat abdi sering wae kan gusti eta teh ajengan bisa ngaji teteh kan begitu teh lalu anu teu bisa ngaji malah ajengan anu bisa ngaji saya sorbesi kiai hotel sudah siap saya siapkan hotel kiai sudah masuk ke rekening 30 juta jeung manehna nah kan lamun urang ngaji jiga kitu maka diundingakeun lam yajid 'arafal jannah ujung-ujung pakai lebat ke surga angsit lagi mau dipasihkan ke Allah nah, akan besi lamun ayah keneh dina jalan kita meningkat sinang palai abis sok meninggal di sinang palai di sisi jalan kita ayah seratan dina roda lumpur surga saat kami sok dengan sambil teh yang omah deh yang omah tidak bete di mana ternyata letak surga segar rupa betul betul letak neraka di mana surga surga mah letak bagi payu atuh astagfirullah lumpur ieu mah moal menakan seungit tahungkul moal dipasihkeun ku Allah anu mawi tetapkan akan apapun kedah konsisten kedah yakin kan tadi
bahwa dunia itu saya jaminan ti Allah. Dunia itu saya jaminan ti nu maha kawasa untuk ayat mata alam barzah. Jadi diuningakan, lamun kudu nak nyiar ilmu teh karena Allah, terus ia mak karena dunia, maka ku Allah mua dipasihan sengit surga. Mua dipasihan sengit surga. Astagfirullah. Wan Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu maqala. Tapi Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu maqala. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Simkuring adalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ngadukir. Innallaha sayatasna Allah la yaqbidul 'ilma. Allah muanyana kana ilmu layak bidumuanya ak Allah al ilma kana ilmu intiza'an yantazi'uhu min al ibad dicabutan ti jami-jami. Jadi Allah muanya nak ilmu dicanakan ti jami nah walakin yakbidul ilma biqabdil ulama tapi Allah nyanak nak ilmu ti alam dunia teh ku dicanakan anak para ulama abdi kan di Kabupaten Bandung. Astagfirullah. Sekarang ada gini dulu kami lebat ke Pemda ayah forum komunikasi ulama umar anu hadir tekan dan bupati mapan tiap kalim itu para KUA kepala desa upami diintrusikan ke bupati dokat ke pendopo tekan datinya anak ulama itu mawa anak terbe hansi di sorbana datinya anak bupati begitu abdi lembat di telak-telak gigi-gigi abdi kan apa ulama di kemukaan bantu mesti ngeri ngeri abdi terus di ayah ulama tah anu ngarimu lelobana malu dekat ondahar bentan sarang anu makfur lah pangga sama maku mabangka ayah nama pemilih ulang Pak Herman ya tak menjadi balau gede keneh gini pangsa kuna anjina teras al-mukarram mama Yanisa tinggal babi buan mamaku mamangan lain ajengan gede ajengan kampung lain jelema benghar astagfirullah tuang nage kengeng tani tanah usaha mendingan tengah damal madrasah wahlah nadamal bata punya nilata maka di dalam naku sepuh-sepuh kang ajengan lohan kang haji hasrat berung kang haji eje di sekrom ngededilan para ulama. Eta mama duwi kabumi nang ikan potong tadarungan upalupuh. Astagfirullah. Upami pada buka bersama di ulang ku bupati. Emang eta kejo sia kana mobil ka. Nya anak sang sabuku kosaika. Bawa tah deungna. Bade ka mana tarobamu asubat. Jangan. Tadi tinggal babi di pendopo. Mah, ayo ngarasan mah, mah apa lah bupati dituntun ke bupati kan dituntun ke bupati dua orang tua nyarang jiru ke hiji alun gane ayo lebih abut di tukang kah buat jiru lebih abut tukang bunga kan terus uin dina mobil di taras babi mah ke bupati tekan yang hesi capek mah ayo ngarasan mah mah haji tidak tahu apa weh duit pagin tete biar aku kami kudu ngadaan duit pagin gila anak masih kena bisa matul kami almarhum kata ajinan anu bener tidak gitu kan ayo nama bapak anu ngarana ustad dalam datang ke pendopo itu memang pesta dahar ya memang-memang dengan begitu kan doa astagfirullah itu nyawa haji duit pajak kata apa kami tukang nagihan pajak kata kira aku dengar dahar duit pajak doa astagfirullah memang almarhum memang-memang maka oh sang abdi mayajat anaknya badai pupu satu akan terus tingkap Pak Haji Ade Pak Haji Ade ya sekarang almarhum Pak Haji Ade mamaku mamam badai pupu saya gagah kan kekek sekedap lu ganti kan ke kamar di kamar mana ayo nama menetah nah istilah itu nih kita di kamar ke duit ayo tinggal dulu duit madrasah duit desa yang duit kurang bayangkan Pak pada pupus, mana aja mulai jadi, ngeraji pupus ya kak
Ayo nama ditinggal babi begitu masuk pendopo. Wah, loba nubisaruan tapi kesegede telekraising tau. Telek-telek babi itu. Ia nyaho asalna, ia ilmukna, iska ukur, ayinan ma. Maka, coba tinggal belakang. Di desa Rahayu, ayah kiai, para tersepuh pun lanjut, kan, terus kuami dia bakal ngomongkan. Cara na Allah nyabut ilmu teh, biqabbil ulama. Anugerah ilmu tak Allah dibunuh. Para ulama na dicanak. Tapi kabarnya di Polda, dia orang jalan dengan Allah, itulah bedanya kiai dengan polisi. Tapi lalu jadi polisi, semakin tua kasih sita. Kiai semakin tua semakin jadi. Jadi hebat tak kiai malah udah sekolah, budak kiai jalan apa? Udah sekolah, puas Allah. Hebat mak kiai itu, semakin tua semakin jadi, itu kan. Mama iya, mama kumama, pupus nasami, minten kemis, sasi nasami rajab, benten tangga lombol kan. Tapi sami tumbur pisan, nuju agan minta. Pupusnya terlalu agan tumbur, dua-duanya minta, sami. Nah, dia diundingakan, walakin yakbidul alma biqabdil ulama. Tapi, Allah nyanak ilmu ke alam dunia, ku dipungutak para ulama. Hatta idha lam yubki aliman. Sampaikan di mana perantau seep hentinya sakdai jami anugerah ilmu. Ibtakhadan nas ru'asa ajuhala. Maka jelema nyin kokolot nyin pamimpin jelema nubarno. Nugerah ilmu terus di ayah nyata paksa dan ayah. Terus gitu pasuk ilmu manehna ditanya. Pak tahu bila ini ilmu terus masih fatwa bantu pakai ilmu maka padan dua atau dua sesat menyesatkan perasaan benar coba pakai bila wae dia maka warga kebun warung jadi ustaz kakak buat keluar baca Quran tempat jelas umas tak Allah kita ditaruh fatwa oh kemana kalau hancur alam dunia kan kita mimpi lalu dimendingkan buat di kamar bahkan ayah berita astagfirullah kita ada di Bandung kemari kemana pesantren mana kita anu ajengan anak ayina kerjaan ini kita kan astagfirullah ujung beru di ujung beru coba ajengan tapi kami akan santri jika itu biar 15 santri kita dan nanti adini kita ada dibangga-bangga ke tahfidz padahal kita makin itu pesantren tahfidz gitu kan. Astagfirullah, orang sok kebawa-bawa lah. Padahal anu priyogi mah lain masalah tahfidz kan, akhlak kan. Orang sok kebawa-bawa tahfidz anu ngalar Quran, akhlak kan anu pangagungna. Merukan Abu Jahal teu apal Quran gitu. Di urang nila-nila baru nak apal Quran kalakuan jauh tina agama. Seueur pendeta seorang pendeta anu bisa baca Quran kan astagfirullah sampai ke ayah pendeta lebet bisa mereka balik ini jadi pendeta terceramana kumaha mata abil lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina innal ladhina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina di jahannam wah terus Al-Quran digorbokan kemana Al-Quran dijijuet kemana iya kah anu maru sakte diraku jena pendeta kana naraka diraku pendeta make kana iya kana seunung sabar babarata kan anu ditutukan jenten kembali bahwa Allah nyanak ilmu ke alam dunia tapi qabdil ulama ku dicanak para ulama na sampai ke dimana perantos seep ulama tinggal jelema anu barodong begitu diangkat manena pasuki mu ditaras pak tau digaili ilmin kodan lu atan lu na'udzubillah mudah-mudahan kan orang masih kena dipastikan waktu asku Allah masih kena tiasa dari ilmu alam dunia masih kena tersisa mudah-mudahan ilmu orang dunia orang masih tiasa kejalan ke alam barja diberkati Allah Al-Fatihah.